Lihat aing tuturkeun we tuh. Tuh. Ayo heueuh mah. Ini belum jagong keur capek kieu teh euy. Er, aing ngalaan beleh dieu nya. Maneh ngalaan beleh ditu jig. Sorangan. Oh, kapan aing sorangan di dieu? Jig. Tapi engke ketemuan deui di dieu. Di dieu atuh jelas, bot. Lah atuh aing ka ditu nya. Daek we ditipu. Jagong. Batur ieu teh. Lain wa aing ieu. Duh, aing di jagong. Samingguan deui pan euy. Heueuh samingguan deui ku aing ieu mah meujeuhna nu galadena mah dijual. Jeung beuleum we. Ku aing diiangkeun ka raja desa. Saminggu deui lah ieu mah. Alhamdulillah tak kieu we aya di kampung mah euy melak jagong harejo leubeut bisa dijual ka raja desa. Wah, ai si Meong mah ngabejaan kalah ka belah dieu, belah dieu mah kalah beuki leutik. Belah dieu mah eueuhan komo. Jagong nama leubeut.